Madinah mayyahdillahu fala mudillalah wa mayyudhil fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, usikum ibadallah wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu ashidda'u alal kuffaru hama'u bainahum tarahum ruka'an sujadan yabtaguna fadlan minallahi waridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud al-ayah. Hadratul mukarramin, para alim ulama, para kiai, para kesepuhan, pinisepuh, tokoh masyarakat, ibu-ibu, bapak-bapak, wargi-wargi, dulur-dulur hadirin, mudah-mudahan diberkahi dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sahibul bait, Bapak Haji Dedi sekolah warga, hadir menyertai simkuring, Bapak Kiai Haji Asep Saidin, pimpinan Pondok Pesantren An-Nawawiyah Kaunggirang. Hadirin rahimakumullah, sasi ieu ibu sareng bapak ceuyah ku dakwah jeung tarbiyah. Ieu anu dititipkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka urang sadayana. Naon margina dakwah jeung tarbiyah teh ngarupakeun denyut jantung kahirupan urang beragama. Nalika dakwah terhenti, tarbiyah terhenti, berarti pareumna siar agama Islam. Seueur pesan jeung tausiah Rasulullah kamu urang sadayana, tapi seueur oge naon anu didugikeun ku anjeunanana dina bentuk hadis, dina bentuk contoh, dina bentuk takrir anu ku urang tos diuninga tapi teu acan diamalkeun. Seueur oge notos didugikeun ku anjeunanana diamanatkeun dititipkeun ka urang diamalkeun ku urang sadayana tetapi teu acan dihayati dan didalami. Dina kesempatan ieu ibu sareng bapak salarasna ieu teh dasana kiai abdi mah ieu teh nyabunya nuju kukuiran ka lembur ayeuna geus titik ka 61 desa silaturahmi sareng masyarakat tari di kancana Cilangcang teras di Ciinjuk disuhunkeun khutbah Jumaah teras di dieu engke ka Bagjasari engke ka Jagasari engke ka Cikijing. Keun da ceuk Rasulullah ayat tilu anu dititipkeun ka urang sadayana ieu anu benar-benar ku Rasulullah dititipkeun ka urang kade ulah dipopohokeun tapi kedah dimumule kale kade ulah sok diabaikeun tapi sakedahna diamalkeun.
tuh rombongan beki seueur ari kana pangaosan mamanga bakal jadi wengku deudeul jeung patri di nararaga ningkatkeun tali pamatri silaturahmi tamang panyangsang ka keluargaan ngawengku masyarakat anu silih asa silih asi silih asu kacai jadi salewi kadarat jadi saloga naon anu tilu perkara teh pek ku aranjeun saya dayana dijalankeun diamalkeun sabab tilu amalan eta bakal jadi wengku keur aranjeun nenangkeun hirup di kulawarga di masyarakat jeung di mana bae urang berada. Anu kahiji bu titip ya komo dek jaman kiwari rek aya agenda anu beda deui di antara urang. Anu kahiji nya eta absussalam. Anu kadua wasilatul arham. Anu katilu nya eta wa it'amut ta'am. Titip cek Rasulullah dimanapun berada umat kaula tilu hal iya kudu jadi pamadegan jeung kabiasaan hirup sapapoe boh di kulawarga boh di masyarakat boh di desa boh di kecamatan sakumna masyarakat Islam sadunia diwengku ku tilu rupa nu tadi teh naon absussalam jaga lisan jaga bahasa jaga carita makana cek Rasulullah salamatul insan pihib di lisan salametna manusia tergantung kana ucapanana. Ibu bapak simkuring kaget nalika hiji waktu kadatangan ketua pengadilan agama ka kantor bupati lapor kieu Pak Bupati hari tatas covid ya. Pak Bupati lapor geuning di Majalengka terjadi lonjakan angka perceraian atuh cekuring teh duka data di nama Majalengka teh katilu saatosna Indramayu Kabupaten Cirebon nembe Majalengka nembe Kuningan teras kota Cirebon di wilayah tilu cekuring pedah naon di Majalengka batlobana cerai duka cek ketua pengadilan agama tapi ayah sababaha catatan dina register jeung agenda carita sidang pengadilan agama masih babagi keneh bae duh sok egal bagikeun atas sarungna indung nages menang mukar kududung bapana menang sarung sok diharudung duaan dina sarung ah. Ternyata ibu bapak cikal bakal sederhana anu bisa nimbulkeun cekcok pasea tina salahna bahasa di kulawarga kukuring dilacak ku ahli bahasa ternyata bahasa lisan bisa nimbulkeun singgungan perkara dina kahirupan sapopoe. Makana hadir Rasulullah salamatul insan pihib di lisan salamatna manusia tergantung kana ucapanana bisa jadi benar lamun urang teu bisa ngajaga lisan bisa nimbulkeun cekcok bisa nimbulkeun parasea lamun cekcok jeung parasea teu bisa dibereskeun saling ancam saling amang-amang saling iming-iming saling ancam naon jadina sok pagede-gede hulu sok pasomong-somong sok pa aing-aing timbul naon nafsu amarah lamun amarah geus teu bisa dikendalikeun
bakal nimbulkeun hiji akibat anu bakal jadi perpecahan. Sebuah perpecahan lamun di negara bisa timbul perperangan. Lamun di keluarga bisa timbul perceraian. Lamun di masyarakat bisa timbul pertengkaran dan perkelahian. Makana dina agama tilu saur Allah ciri orang anu takwa. Alladzina yunfikuna fis-sarai wad-dharai wal kadhimina al-ghaidha, kata Allah, tahan amarah. Wal afinanis api wal afina minanas, minta maaf jeung mere maaf. Wallahu yuhibbul musinin, Allah mikaresep ka jalma anu nyieun ka dosa. Ceuk Rasulullah, pang alus-alusna umat kaula hiji nu mere kahadean ti heula, nu nanya ti heula, nu menta hampura ti heula, nu mere ti heula. Makana hadis Rasulullah, al-yadul ulya khairu min yadi supla, leungeun di luhur leuwih alus tibatan leungeun di handap. Naon hartina selalu kealusan? Dina surat Ar-Rahman Allah ngadawu, hal jaja'ul ihsan ilal ihsan, teu aya kebaikan anu dipasihkeun oleh seseorang kecuali dengan kebaikan lagi. Sok tebarkan unsur penting dina perintah Rasul, absus salam, hade bahasa ku ucapan salam. Da bahasa ma'uh pokokna bapak-bapak, da bahasa ma'uh pabrikna, nyian kahadean ku bahasa ngarupakan ibadah, tapi nyian kagorengan bahasa bisa nyeri hate ibu bapak. Dia satu kulam saungi gagara-gara mikiran omongan batur anu goreng ka urang. Bapak ibu bisa kasinggung ku ucapan batur anu goreng ka urang. Naon hartina? Bahasa lisan leuwih pedas daripada cabe, leuwih pedas daripada pedang, leuwih tajam daripada pisau. Bahasa jaga salamatul insan fihib dilisan. Memang lidah tidak bertulang, ngomong naon lagi bisa karep, tapi sakirana omongan bakal nimbulkeun nyeri hate batur, dosa kan perbuatanana. Laras bu, jaga lisan komo jaman kiwari. Lamun hayong aman harmonis di keluarga, tata krama aturan etika, salamatul insan bihib dilisan. Lamun hayang buka musuh, sok gora bua bibir goreng kabatun. Gampang bu, hoyong teh di kapres kabatun mah, saya tama goreng bibir jelema teh iraha paeh nata. Kan kitu ngadoakeun teh, lamun geus paeh jelema na, untung saya tama paeh. Lamun aya kana mah leuwih jauh leuwih loba jalma anu korban perasaan ku si eta. Tuh kan didoakeun teu bener. Teu bener. Sok ayeuna barudak geura jaman kiwari. Saha nu ngajarna eta budak sakola? Omonganna teh geuning kitu. Aya kitu dina keurikeureum sakolana. Guru diajarkeun babaturan jeung baturan. Maneh monyet, heueuh sia kuya. Cik babaturan di tengah rumah. Gerak baru dakeran ningali gerak, ya? Hewan anu disebutkan kangaran yang terjelma, saha anu ngajarkeun anak, inung bapana teu ngajarkeun, bapana teu ngajarkeun, nah bisa kitu, nah iya, makana ceuk Rasulullah, akhlak bakal jadi ukuran takaran hirup, di mana kaula geus teu aya di alam dunia. Makana pendidik anak akhlak menjadi penting. Anu kedua, cek Rasulullah, titip wasilatul arham, jaga duduluran, jaga wawarian, jangan bercerai berai. Rek ngawin ke budak salemur datang kabeh,
indung jeng bapana dua belah pihak jadi besan, mamang jeng bibi nak jadi dulur, adi lancekna jadi dulur, tapi baru karena eta budak cerai berai keduanya menjadi musuh. Bukankah itu sebuah kemadorotan karena putusnya silaturahmi? Ya. Maka Rasulullah pernah mendengar usul Malaikat Jibril, "Hei Muhammad, sampaikan kepada umatmu, ulah rek diterima doa najeng tobat na umat Muhammad, hiji anu musyrik ka Gusti Allah, dua anu durhaka ka indung bapa, katilu jalma anu resep mutuskeun silaturahmi kade." Ulah aya bahasa di Cipulus, moal kenal aing mah nepi ka tujuh paturunan. Dua minggu kemudian budakna bobogohan. Coba mulut jaga bibir. Jaga Rasulullah. Salamatul insan fihi bilisan. Tidak akan hilang orang ngomong goreng bakal dikenang terus. Ingat baik eta si eta kakuring nyarekan nepi ka nyeri hate. Tuh kapan dijadikan alasan keur dendam, dijadikan alasan keur permusuhan. Titip ayana maulid nabi ngajarkan ka urang absus salam wasilatul arham, ieu nu bakal ngawengku kana kuatna imamah, kana kuatna akidah urang sadayana, kana kuatna muamalah urang sadayana. Terakhir anu katilu nyaeta wa it amut to'am, titip ibu dan bapa, harta, rizki, kekayaan anuku Allah dipasihkan ka ibu sareng ka bapa, laras kenging memperjuangkan ibu sareng bapa, tapi hakikatna innallaha ala kulli syai'in qadir. Seseorang jadi pejabat, seseorang jadi apa namanya pengusaha, kaya raya, buru di juru, bro di panto, ngalayah di tengah imah, titip di nanu ayah hak-hak batur, ayah hak duafa, ayah hak fakir miskin, ayah hak yatim piatu. Ulah asa boga sorangan, memang benar menang kuring kesang badak kesang lemut dughulu koleang nyawa, tapi lamun ku Allah teu dibere nyawa moal bisa hirup urang. Lamun ku Allah teu dipasehan sehat moal bisa bergerak. Makana wa it'amut ta'am jadi landasan sebuah upaya memeratakan rizki, memeratakan penghasilan, sehingga urang aya dina silih bere ku kaasih, silih pasihan kutuangan di nararaga ngawujudkeun wa it'amut ta'am. Mudah-mudahan maulid nabi tahun ayeuna ngandung mana jeng barokah kanggo urang sadayana, ngawengku ke masyarakatan ku muamalah urang, sehingga masyarakat desa Cipulus jadi masyarakat anu runtut raut silih pikanyaa, silih asa, silih asih, silih asu, silih dedeh. Insyaallah urang sadayana bakal dikempelkeun ku Allah Subhanahu wa taala dina golongan al jamus solihah. Amin ya rabbal alamin. Mangga urang ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala anu bakal dipimpin ku Bapak Kiai Haji Asep Sahidin. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.